Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Guru orang sadayana, Bapak Ajengan Dede Fatul Umam, parantos aya di ieu masjid. Insyaallah pangawasan Safinah An-Najah kaping 16 Maret 2018 badai di kawitan kamantena di haturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Ila hadratin Nabiil Mustofa Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitil kiram sallallahu al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila rijami ihwanihi minal anbiya'i wal mursalin washabati wat tabi'in wal ulama'i wal amilin wal fuqaha'i wal muhaddisin wal qurra'i wal mufassirin wal imamatil mujtahidin wa muqallidin fiddin wa ila ahli sufiyatil muhaqqiqin bi sanin ila yaumiddin sallallahu al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jami'il qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribiha bariyah wa bariyah wa khususan ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jadatina wa li amaina wa amatina wa li khalaina wa khalatina li abnaina wa banatina wa li masyayina wa li fuqahaina wa li ulamaina wa li asatidina wa li asatid asatidatina wa khususan ila ma'rifatil kitab wa khususan ila arwahi. Ghafarallahu dunubahum wa atayahum wa nafa'ana bi ulumihim. Waliman ijtama'na bi sababihim sallallahu lahum al-Fatiha. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-Rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wali hasli maqasidina wali salamatina wali qodi hajatina wali subuti imanina wali sihati wa sifai mardona wali sholahi abnaina wa banatina bi barakati min Al-Qur'an Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim
maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la maujuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, minallahi narjul gufran, ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim, wa anta ni'mal mu'in. Amin ya Allah ya Rabbi. Para ibu katut para bapak sadayana anu kusimkuring di pihormat, salajengna mangga urang sasarangan puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos ngadakdirkeun urang sadayana tiasa kempel ngariung di majelis dina ngalaksanakeun salah sawios nu janten kewajiban urang sadayana nyaeta talabul ilmi, anu mudah-mudahan talab ilmi urang dina sonten ayeuna disarangan ku dilungsuran hidayah sinarang taufikna. Oge mudah-mudahan urang sadayana aya dina rahmat mangfira Allah Subhanahu wa taala. Selawat miwasalam mugia salamina dilimpah curahkeun ka junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka kulawargina, ka para sahabatna, katut ka sadaya umat anu turut tumut kana ajar mantenna. Mudah-mudahan kalebet urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sakuma biasa satacana urang ngalajengkeun deresan mangga urang sasarangan deui ngailaskeun manang hayjikeun doa munajat ka Allah Subhanahu wa taala ku sasarangan ngawaskeun suratul Fatihah anu mudah-mudahan urang sadayana anu hadir khususnya di pangawasan anu ngagaduhan pirang-pirang pamaksadan baik mangsada alit ageungna dunyawiyah urawiyah, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala baik pamaksadan pribadi atanapi pamaksadan ka masyarakatan, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dimudahkeun dilancarkeun jalan pisahnya teunana cenah, mudah-mudahan engal didugikeun kanu dipimaksad bari hasilna aya dirina ridho mantenna. Wargi-wargi urang sadayana dunya deungeut ayeuna nuju dipasihan cacobi ku Allah Subhanahu wa taala utamina nuju teu daramang wabil khusus kanggo ahli pangaosan anu nuju teu daramang saehingga ku teu daramangna teh tiasa hadir kana ieu pangaosan. Oge saurna ajengan aa mun ajengan nuju dirawatnya pada sawi alhamdulillah mun ajengan aa. Oge anu sanesna sawae di antawis urang wargi-wargi urang sadayana anu nuju teu daramang urang doakeun ku urang sadayana. Mudah-mudahan dina salami nuju dipasihan tacobi teu daramangna ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan katabahan, kakiatan, kasabaran. Sinar mudah-mudahan panyawatna hingga dicabut dikentasan ku kasihatan anu sakumaha biara bihari. Sinar mudah-mudahan panyawatna tiasa janten kiparat ka kalepatan aranjeuna. Ibu-ibu muslimat anu dendengkeut ayeuna nuju dipasihan kapercantan ku Allah Subhanahu wa taala wabil khusus anu aya dina ieu seratan nyaeta kahiji kanggo Nyi Rohmah, terus Ibu Unju, istrina Pak Pendi,
Nyai Ima, putra Nabi Adi Cade, Nyai Siti Samsiah, Nyilia, Bulia, Nyilia deh, Bulia, terus oh Sami, kita sana pun abis ada yang nanya, Yulia Nusaluhuran, lihat, Nur Aini, Ibu Dida, Nyirini, Delea, Nyirika, terus Ida Nur Halimah, Ida Nur Halimah, putra Wiwin, Wiwin, terus Didah Nur di Bandung, khususnya anu namanya ieu di sebatan, umumnya sadayana ibu-ibu muslimat anu nu jadi pasien kepercayaan ku Allah Subhanahu wa taala menuju ka kandungan. Mudah-mudahan dina salami nuju ngandungna dipa dijaga dijaraksa ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan sehat anu ngandungna. Oke, sehat anu dikandungna. Sinarang mudah-mudahan anu tos caket kana waktos babar. Mudah-mudahan tiasa babar dina waktosna. Bari kayaan bungsur bangsar. Selamat anu babarna, oke selamat anu dibabarkeunana. Tur mudah-mudahan dipasihan keturunan anu soleh atau nabi anu soleha. Murangkali urang sadayana nuju talabu ilmi baik di sakolana atau nabi ayah di antawisna nuju masandre di majlis talimna di diniyahna. Pangawasan anu wae mudah-mudahan ku urang sadayana kalebet urang anu sami nikir ngeroyo dina pangawasan mingguan khususna pangawasan iya malam dinten Sabtu sonten Sabtu. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana nuju talabu ilmi di pasihan kesehatan kajagjagan ku Allah Subhanahu wa taala. Di pasian ilmu anu seueur, ilmu anu manfaat, manfaat kanggo diri, manfaat kanggo kulawargi, manfaat kanggo sadayana kaum muslimin muslimat pada umumna. Sinar mudah-mudahan tiasa janten bekal kaum barangkali urang sana janten barangkali nu saleh-salehah. Oke, mudah-mudahan kaum urang sadayana tiasa janten tambih-tambihna keimanan katakwaan, oge tambih-tambihna amaliah ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Selajengna orang nutantos nage selaku sepuh para bapak nujantan kepala keluarga tulang punggung rumah tanggi ibu-ibu mengai diantawisnaya nujantan tulang punggung oge ngabantos sami nujantan caroge sadayana nujunu kasab ikhtiar milarian kifayah kahirupan kasab nonwayan malam munggu Allah Subhanahu wa taala. Baik eta mah anu buruhna, kulina, padamalna, dagangna, tanina, boga eta mah anu di lembur, anu di kota atanapi di panyabaan. Sadayana mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dina salamin uji milarian kasab ikhtiar milarian kifayah kahirupan. Ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan kemudahan, kelancaran, kegampangan, oge kasuksesan. Tur mudah-mudahan dipasihan rezeki anu seueur luas tur barokah oge halalang thayyibah. Tur mudah-mudahan urang sadayana dipasihan kakiatan anu oge ku Allah Subhanahu wa taala tiasa tasukurna kana rupi anu pareng dipasihkeun kumantana ka urang sadayana sehingga nan rupi anu parantos ku urang ditasakuran tiasa ditambih-tambih ku Allah Subhanahu wa taala. Salajengna anu parantos dipain ngantunkeun urang karun-karun orang sadayana, warga orang sadayana, sepuh-sepuh orang sadayana, guru-guru orang sadayana, wabil khusus anu parantos ngadirikeun ieu kampung Picung sareng ngawakafkeun ieu tempat nyaeta Ki Jumaedi, Neemi, terus Bapak Iso, teu hilap ka Bapak Kiai nu aya di wewengkon Picung, oge katambih anu enggal ngantunkeun nyaeta Abah Acun anu namae Pupus tos namae Sadinten nya. Salajengna Wang Toha Cisompok. Oh salakas. Oh Fatoha. Insyaallah. Fatoha salakaso guru urang sadayana nya. Iraha? Tadi subuh parantos ngantunkeun urang sadayana. Tangtos sadayana ge kenang siapa saha Fatoha nya. Oge tos 100 dinten nyaeta Mas Tarno, penginten mantuna, etanya.
khususnya nama anu disebatan umumna sadayana kaum muslimat karuhun urang sadayana pasiban ngantunkeun. Mudah-mudahan ditampi iman Islamna, ditampi sanekatan kasayanana, tur dihapunten tina sanekatan kalepatanana, sinang mudah-mudahan dicampadangkeun dina lampah kuburanana, sinang mudah-mudahan ditempatkeun di tempat anu penuh rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Al hadiniyah wa likulli niyatin shalihah bi barakati min Al-Qur'an Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baiklah. Mangga manaon Bapak Ibu? Manaon manaon? Emot keneh. Sumpah ini mah hilap deh mananya. Kaman. Hilap kan eh. Aduh, aduh iya. Jadi cirian gue abdina iya teh. Kamarita anu gegeludugan teh nya anu hujan ageung teh sane. Anu ageung poek. Aduh. Gicirian teh. Tah salawat. Halaman opat nyelaresnya. Etalah panginten ieu we lah nu mana we nya. Da. Panginten anu atos ngemutan deui paminuta acan alhamdulillah. Hotamin nabiyin. Wali sobiyaj. Main. Arkanu Islam. Arkanu Islam kan? Leres? Oh, kata ya tahun tina naon. Gusti Nagung nih. Tayana emot aya ieu. Aduh, Gusti. Cenah manaon? Bicirian jenang dah. Oh walihi kenes. Oh walihi. Wa alihi. Nah etaun jen. Sarang kakulawargina Kangjeng Rasul. Saha ayo disebat kulawargi teh. Wahum sarang ari itu sadayana kulawargi teh ternyata di dieu mah sanes kulawargi Mang Uwa naon atuh cenah eta teh. Oh. Bisuri. Oh. Oh, ada mobil Inapis sih. Namanya kira. Oh. Kan, nah udah bilang balik. Tahu sekarang. Saha disebut keluarga kita. Ya, di dia mah. Nuh disebut keluarga kita. Nyata jami'u wahum jami'u ummati jami'u ummatin sadayana umat tuh. Jadi kasebat keluargina Kanjeng Rasul sadayana umat al ijabati anu nampi loh lihobarin kana khobar
karena berita, karena hadis. Ya pernah sadaya umat anu nampi karena hadis eta, karena berita, karena wartos atau nampi karena dauhan Kanjeng Rasul eta namina kulawargi. Sadaya. Jadi sanes mung saukur cenah di dieu mah diuningakeun bahwa keluarga di dieu teh keluarga rakana, raina atau nafi eyang ibu ramana eyang nasane sadayana we kongsi kasebat kulawargi sahur dina iya pemahaman. Tapi aya deui pemahaman sanusanes alu Muhammadin ari kulawargina Kangjeng Nabi Muhammad teh kulutakiin sadayana nu takwa tuh sahur pendapatnya sanes mah disebat kulawargi Kanjeng Rasul jami sadayana jami anu takwa janten urang ge dai nampi kana hobar mah urang teteh kantosnya panginten secara langsung ti Kanjeng Rasul mah dan bagi Kanjeng Rasul mah anjeunna dina nalika jumenengna sanes mung saukur sarang ibu ra kan ibu ra nama ibu ramana teu aya eyangna teu aya teras pamana ngantunkeun anjeunna mah ngariung teh sareng saha sareng nu jadi janteunkeun naon nu ngarencangan padamelna atawa urang nu ngabantos padamelna nu ngabantosna nu ngamantuna atawa putrana asadayana pokona nampi kana khabar Kanjeung Rasul ta eta teh kasebat kulawargi hiji pendapat eta kaduana nu disebat kulawargi Kanjeung Rasul teh pokona mah kulutakiin we sadayana jalmi anu takwa eta kulawargi Kanjeng Nabi janten urang ge insyaallah kalebet kulawargi Kanjeng Nabi pami urangna jalmi takwa kitu nya janten urang kasebat jalmi takwa kulawargi kulawargi pami urangna takwa saur saha ieu teh ahrojahu atau broni ta eta teh sakumaha anu diuningakeun didugikeun ya, ku imam atau broni. Jadi saur imam atau broni mah bahwa anu namina keluarga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh nyaeta sadayana jami anu takwa. Wahua sarang ari sadaya umat pendapat anu kahiji. Wahua sarang ari pendapat anu kahiji bahwa anu disebut kulawargi teh nyaeta sadaya umat anu nampi kana hobar Kanjeng Rasul. Al-ansobu eta nu langkung pantes. Nu langkung pantes bima komi doa dina makom doa. Walau sing sanaos buktos itu jami umat teh asina eta nu doraka. Naon margina langkung pantes dina dina masalah doa sing sanaos jamina anu kalebet jami anu dosa. Li'annahum margi sadaya umat mah ahwaju eta langkung peryogi ila doai kana doa min goirihim tisalianti itu jami umat. Matak saur ye Imam Nawawi masur musannif nu kasebat keluarga Kanjeng Rasul teh ah sadayana umat we nu namina nu nampi kana berita Kanjeng Rasul mah pokona mah eta teh kulawargi. Komo lamun ayeuna dina masalah doa mah kan ari urang lamun maca selawatnya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tak kana teh doa ya Allah moga Gusti masihan rahmat ka Kanjeng Rasul sinareng ka kulawargina. Tak lamun dina malebahan doa mah justru nu pantes kenging doa mah sanes nu kasebat jami tak atanapi naon keluarga Kanjeng Rasul anu tos tangtos lebet ka surga anu iman mah nya justru urang nu pantes kalebet keluarga teh naon margina pas pisan urang mah priyogina kana doa. Jadi anu diri disebatkeun anu pelangkung pantes dina masalah doa mah pami dina shalawat anapi dina doa urang selaku umat na anu kalebet keluarga teh margi urang mah priyogi pisan kana doa kitu. Matak ah satuju we sing guring mah pami di manaan bawa keluarga Kanjeng Rasul teh sanes mung saukur naon raka rai da teu gaduh raka teu gaduh rai nya maksud teh gaduh ge paman da mung hiji-hijina nya hiji-hijina ke eyang teras
Amang putra putranya putri palingin ayah yang putri tate sana tahun ah pokoknya sadaya nu jami anu kalebet umat Kanjeng Rasul di nama lebahan doa mah insya Allah kalebet kulawar kulawar. Namun wa amma pi makomi zakat sarang anapon ai dina makom zakat mah pamurodu maka nu dimpi maksad bil ali ku keluarga teh hum Banu Hasyim wa Banu Muthalib dina makom doa mah nu kasebat nu disebat keluarga Kanjeng Rasul teh pokona masadaya umat margi da butuh priogi kana doana urang teh kitunya. Ari pami dina malabahan anu nampi zakat mah moenya eta keluarga Banu Hasyim sinarang Banu Muthalib. Jadi keturunan Hasyim sinarang keturunan Abu Muthalib ta eta. Nu dina malaham zakat. Naon sababna? Sabab pami Banu Hasyim sinarang Banu Muthalib mah teu kenging nampi zakat. Sok ibu bade kalebetkeun keluarga Kanjeng Rasul hek teu nampi zakat. Lamun dimaksad keluarga Kanjeng Nabi hek sadayana umat anu teu kenging nampi zakat. Nampi moal. Alimnya ada hoyong zakat mah gitu nya. Nampi mah gitu. Nyatos jelas ari anu masalah doa mah urang selaku umatna disebut keluarga Nabi teh pami dina malabahan nu nampi zakat mah nyaeta Banu Hasyim sinareng Bani Muthalib eta nu disebut keluarga Kanjeng Rasul eta. Tambihun ari yeuh hiji peringatan. Aslu alin ari asal usulna kata alun, alunnya alin. Asal usulna ti mana atuh? Eta teh asli nama ahlun eta teh. Jadi kata wa alihi asli nama ahlihi eta teh. Nah geuning kok jadi ahlinya. Ahli. Kulibatil hau hamjatan ditukeurkeun si wa ham. Si ha tah eta ahlun, si ha hamjah kana hamjah. Nah maka ditukeurkeun tawasulan li qalbiha supados aya ngawasol kana samemehna nyaeta hamjah. Citeun jadi kumaha tuh tawasulan supaya jadi supaya nawasol li qalbiha karena dibalikeunana itu hamjah teh terus tawasulan terus diteraskeun li qalbiha karena nukeurkeunana itu hamjah alifan karena alif tuh semua kulibat hamjah ta alifan terus balikeun di hamjah karena alif akhirnya saya tamat terangkeunnya li sukuniha karena sukuna itu hamjah wan fitahi makoblah hasil patah huruf anu sama imena nyata ham maka eta teh jadi alun jadi gitu ah eta mah dina masalah katanya tisawi jadi maah lapad alun teh asal nama ahlun ngan ditukerkan hana karena alif terasa disukunkan jadi alun gitu jadi mata panjang tuh nya dipanjangkeun eta sore Imam Sibaweh ari sore Imam Kesai mah asluhu asalna alun teh awalun lapan awalun ala wajni jamalun netepan wajan jamalun kumaha di harakatanna wau awalun nya sareng patah samemehna gentoskeun si wauna kana alif jadi alun eta jenten kitu kenios lah etama dina masalah jurumiahna etamanya sorobna dina sorob etama tasribna jadi alun teh ayana nyebatkan dina lapad ahlun ayana nyebat dina lapad awalun gitu tos etama sakit tekedah dipanjang lebar etama mangartos kayak gitu naon gitu gitunya wasohbihi tadi perkawis keluargi tos kahartos disebat keluargi ya, jadi paham mana keluargi itu ayat duanya hiji sadaya umat kedua Banu Hasyim atau napi Banu Muthalib sadaya umat mah nyaeta dina malap dina pikeun masalah doa margi sadaya umat mah priyogi kana doa pami dina masalah zakat mah nampi henteuna nyaeta Banu Hasyim sinareng Banu Muthalib margi Banu Hasyim jeung Muthalib mah teu kenging nampi zakat gitu. Di mana cenah teu kenging nampina suruh Kanjeng Rasul nyalira eta mah
tekeng di pasihan Hani Hasim sinang Muhammad Thalib mah tina jakat mah gitu. Nya surkanya Rasul kitu ya kitu urang teu tiasa naon nolak. Wa sahbihi sareng para sahabatna Kangjeng Rasul. Tah sahaina para sahabat teh. Wa huwa sareng ari itu sahabat teh man eta jalmi ijtama'a anu kantos ngariung mukminan bari kayaan iman bin nabiyyi ka Kangjeng Nabi Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba'da risalati sabada janten rasul walau qoblal amri bidakwati sing sanaos sateacan dipiwarang Kanjeng Rasul kanggo dakwah. Ha ulangi disebat sahabat teh nyaeta sadayana jami anu kantos ngariung kempel ngariung sareng Kanjeng Nabi sarta kayaan iman kana karasulanana Kanjeng Nabi baik Kanjeng Nabi tos janten rasul atau napi teu acan gitu. Karena isa janten nabi makanya rasul teh can dipiwarang naon dakwahnya teu acan. Jadi yang dai nabi mah khusus kanggo nyalira. Nah dai nu dipiwarang dakwah mah nalika Kanjeng Nabi janten rasul. Tah pokona mah sahwae nu kantos sareng-sareng Kanjeng Nabi baik Kanjeng Nabi naja tos janten rasul atau napi teu acan. Bari kayaan iman, tapi kedah iman. Cik Ali Abu Jahal sarang Kanjeng Nabi sarang teu? Iman teu? Ah, teu kayak disebat naon? Sahabat mah kitu teu iman kana Kanjeng Nabi. Kumaha pami onta kan sarang wajib Kanjeng Rasul. Sahabat sanes, sanesnya ulah disebat sahabat eta mah da sanes jalmi eta mah. Jadi tuh ulah disebat sadayana nu sareng Kanjeng Nabi nya da onta ge sarangan wae sareng Kanjeng Nabi teu kedah disebat naon sahabat da sanes jalmi eta mah gitu kata. Pihali hayatihi dina nalika Kanjeng Rasul nuju jumeneng. Ijtimaan mutaripan tah kempalna ge bari kayaan saling kenal. Aya kitu anu teu kenal ka Kanjeng Rasul, poko ngariung tapi teu kenal ka Kanjeng Rasul. Aya eta teh nya. Nah, sahanya anu teu kenal ka Kanjeng Rasul kapungkur nya nu teu iman teh. Nya, mungkin saja nu teu iman jama kafir mah teu hoyong terang-terangan ka Kanjeng Rasul. Aya mungkin wae eta teh. Bi ayakuna ku yen buktos ka ngariungna teh pil ardi di muka bumi. Di mana deui atuh nya? Nya di muka bumi dina mungkin nya. Tetepang dina naon? Ngimpen. Masana teu kantos. Abi mun kantos tepang sareng Kanjeng Rasul, iraha mun dina ngimpen? Tah urang teu kada disebat sahabat nu ngimpen mah kitu nya. Ngan saukur kenging naon? Kabagjaan. Ai kantos ngimpen sareng sama Kanjeng Rasul mah ge ngimpen Kanjeng Rasul mah sanes naon? Sanes bobohongan eta mah nya sanes bunga mimpi bunga tidur aing ngimpen Kanjeng Rasul mah ngan tetep eta jami nu kantos ngariung dina ngimpen mah teu kedah disebat naon sahabat dan disebat sahabat mah ngumpul ngariungna teh dina di bumi di taneuh kitu nya di muka bumi bari kayaan tepang kenal sinareng iman. Walau pidul matin sanajan nu poek abi teu kantos Kanjeng Rasul ngan ngomongi wae pernah jeung Kanjeng Rasul teh karesan nuju teu aya lampu pernah jeung Kanjeng Rasul ngan teu kantos katingali abi ku Kanjeng Rasul kitu nya Kanjeng Rasul tah kumaha kitu nuju poe kitu sahabat ing tiasa kasebat sahabat awakana atanapi buktos si jalmina teh akma awakana atanapi buktos si jalmi anu tepang Kanjeng Rasul akma lolong teu tiasa ningali. Abi masak sering ningali Kanjeng Rasul, sering ningali naon ngupingkeun kana ceramahna dakwahna Kanjeng Rasul mah. Mun abi teh teu kantos ningal ka Kanjeng Rasul da abi mah nyata teu ningali. Sahabat eta sanes sahabat. Sahabat pami iman mah nya sahabat. Sanu jami anu teu ningali teh sahabat Kanjeng Rasul teh. Umi Maktum. Tah eta nya. Abdi bin Umi Maktum eta nu teu ningali. Tah eta. Ngan rajin ke masjidna teh eta mah sanajan naonnya sanajan naon lolong ge
kan nyunkeun dispensasi ka Kanjeng Rasul teh. Kanjeng Rasul kumaha ya abi mah da teu naon teu katingali teu ningali. Nah ka Kanjeng Rasul teh ka kuping teu adan. Ka kuping nya sok ae berjamaah kitu nya. Teras. Terima deh. Wa in lam yas'ur bihi sing sanaos teterang itu si jami bihi kaeta Kanjeng Rasul. Iman iman Kanjeng Rasul ka Kanjeng Rasul teh. Yo jenten si jami teh nampi dakwah tinu sanes bahwa aya hiji rasul sebagai penutup para rasul nu diutus ka urang sadayana namina nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu urang kadasana kana iman iman abi mah pokona mah kana ka rasulan mah iman ngan panaon nyaeta mun kulolong teh atanapi ku segala rupi urusan nepi ka tekena mana anu kanjing disebut Kanjeng Nabi Muhammad teh apa nabi mah iman we sahabat kene okana gairo mumayizin atanapi buktos eta si jamina teh teu acan hideung jadi can hideung urang kalih kene nya urang kalih kene nyantra oh itu Kanjeng Rasul abi percaya iman sahabat amaron ahaduhuma lal ahor atanapi ngasukur naon henteu kantos ngariung mangan kantos naon paliwat naon itu teh nya paliwat Kanjeng Rasul angkat ka mana? Ya angkat ka dieu ge kitu we, syukur kitu hungkul we. Naon disempatan teh kitu teh? Ah, pasang krok kitu hungkul we, teu kantos pataros, teu kantos ngobrol, teu kantos ngiring nyanga naon? Ngiring ngariung ngan kitu hungkul we, tepang kitu hungkul. Sahabat kitu naon ya. Walau na iman sisa naos? Naon? Penakna teh Kanjeng Rasul nuju bobo nya Kanjeng Rasul atanapi anjeuna nuju bobo Kanjeng Rasul naon ngalangkung teu sawios pokona mah dina kayan jumenengna Kanjeng Rasul kantos aya di dinya beri kayan iman sahabat kene awa-awa lam yajtami bihi lakin ro'an nabiyu ro'ahu nabi teu kantos kempel mah ngan kantos si jami ningali Kanjeng Rasul atanapi Kanjeng Rasul ningali kaya taja jami sahabat kene gitu. Nyun salangkung-salangkung we gitu. Sahabat-sahabat kene. Ah, bagjanya tiasa kitu unggul ge urang. Tiasa kuningal unggul Kanjeng Rasul kene bagja. Walau ma'budi masapati sing sanaos buktos dina kayaan jauh lalakon. Nepi ka nya ahda abi mah cenah naon disebut sahabat teh kedah lami henteu. Henteu. Walau saatan wahidatan sing sanaos sakedap. Janten bade anu lami sasarangan sareng Kanjeng Rasul, bade anu mung sakedap sareng Kanjeng Rasul eta kasadayana kasebat sahabat kitu. Jadi teu dipatok ah anu namina sahabat anu terasa sarangan Kanjeng Rasul ka mana meuni wae kada sasarangan bari kaayaan terang bari kaayaan teu. Ah pokona mah anu kantos sareng-sareng Kanjeng Rasul sing sanaos mang syukur pasang rok pungkul, sing sanaos ayeuna urang naon terkenal sama kayak terkenal bahwa itu Kanjeng Rasul tapi orang iman teras ayeuna ngan sakedap teh kasebat sahabat bihilafi tabi'i binten deui sareng tabi'i nya bila bihilafi tabi'i masahabi binten deui sareng tabi'i anu ka sahabat tabi'in teh kan anu nuturkeun sahabatnya binten deui ta eta mah emang kumaha eta tabi'in kana sahabat mah palatas butuh maka tetap naon at-tabi'iyatu sebat tabi'in ila bitulul ijtima'i ma'ah urupan kecuali ku lamina kempelna sarta sahabat numutkeun adat al-asoh numutkeun pendapat anu langkung asoh inda alil usul numutkeun alil usul benten deui arin disebat sahabat mah nu sareng Kanjeng Rasul teu dipatok bade sakedap atanapi lami sarangna sareng Kanjeng Rasul teh ail tabi'in mah kan aya nami tabi'in ayanya. Ail tabi'in mah anu sarang-sarang para sahabat. Patokan teh kedah lami heula. Janten aya jami Kanjeng Rasul tos pupus. Kantun para sanawan, para sahabat, tah aya muncul orang-orang baru, generasi baru. Sarang-sarang para sahabat ngering ngaos, ngering naon. Tah pami kasebat Musa kedap, paamprok hungkul, pasang rok hungkul, palalangkung hungkul, can disebat tabi'in. Tabi'in mah kedah ngariungna teh sedah lami, seur ukuran
kabiasaan, cik orang kabiasaan lami sabaraha dinten. Sadinten dua dinten mah teu kasebat laminya. Hei iraha sabaraha bari sabaraha dinten ngendong teh? Ah paling kitu dinten atuh lumayan laminya. Kan kitu bahasa nagenya. Lumayan teu lami kitu dinten mah, lumayan lami. Sabaraha dinten ngendong teh? Oh ngan sawengi ini sakeureuh sudah teuing sawengi. Kan kitu nya bahasa eta ini sebat bahasa urup teh. Bahasa kabiasaan teh. Bah ngabahasakeun urang lamina jalmi calik ngariung patokanana urang pami ayeuna cek urang disebat sakedap mung sadinten disebat sakedap kitu pami ayeuna ah di dieu mah disebat lami teh pami samingon sasasi eta disebat lami aing sok samingon mah teu disebat lami tah teu disebat keneh can disebat keneh tamiin lamun urupna di ditu kitu gitu. Tapi lamun cek ditu pada kabiasaan disebat lami pami tilu dinten ka kaluhur 4 dinten 5 dinten ah kasebat lami eta mah kasebat tabiin eta tabiin ai sahabat mah tadi mah teu dipatok ku sakedap cindareng lah lamina sing sanak musa kali kitu penakna sekilas sareng kanjeng rasulna kantos bae ngasuh penak iraha mung sakali-kalina di mana eta nuju di pasar kanjeng rasul ngalangkung atawa napi nuju bade ka masjid abi bade ka anu ngan sakitu muhun kasebat kana sahabat. Ah kitu bagjananya sahabat mah kitu. Asalkan tetap inti nama iman inti nama. Sanajan bolak-balik penasihan kanjeng rasul dugi ka paripurna kukumaha jeung rasul teu iman mah teu disebat naon? Sahabat. Kartas teh kartas. Ah itu. Tah sahabat mana? Wal fuqaha aidon sareng numutkeun ahli fikih oge kitu sami. Wala yakfi sareng teu cekap. Naon mujarradul liqa'i patepangna wungkul bihilapi liqa'i sahabiyyi manabiyyi. Ieu masih kana tabi'in. Janten can kasebat tabi'in oge jami anu tepangna ka sahabat anu sahabat can kantos tepang sinareng kanjing rasul. Maksud ieu nya janten sahabat nu mana anu katuturkeun ku tabi'in teh gitu. Jadi kedah leres toba naon sahabat anu kantos sareng-sareng kanjing roh sasarengan sareng kanjing rasul. Jilamun tabi'in anu syukur tabi'in kanu tadi paamprok mah tah sanes tabi'in. Jadi tabi'inna jami ka sahabatna pami sahabatna tos sareng-sareng kanjing rasulna lami. Jenten ulah kieu nya ulah naon ulah lepat. Aini sifat sahabat marek sami sakedap sahabat. Ngan sahabat anu tiasa dituturkeun ku tabi'in teh nyaeta sahabat anu lami. Naon magina? Magi kalamianna sahabat sareng kanjeng rasul pasti seueur ilmu. Nah, da'i pangprok mah mana ilmu disanakna kan? Nah, margi tabi'in mah nyanak ilmuna tina para sahabat anu nyanak ilmuna ti kanjeng kanjeng rasul. Gitu. Li'ana ijtima' bihi tuh, maki pakumpulna eta saha eta para tabi'in mana kamana rujunan teh? Oh, imana bihi ka kanjeng Nabi yusiru tuh. Para sahabatnya karena patepangna para sahabat anu lami sareng kanjeng rasul mah nya bihi sareng kanjeng rasul yusiru minan nuril qalbi. Jadi napakan tina nur manahna jadi aya naonan aya nomoran aya tapakna sareng kanjeng rasul teh kitu. An afa ma yusiruhu al ijtima'u kalawan an afa ma yusiruhu teh anu naon berlipat ganda perkara yusiruhu anu napakan kan itu perkara naon ijtima'u pakumpulna atau wilu anu pa anu lami atau napi anu pa panjang. Tuh, jadi sahabat kan ai sok kulamina tepang sareng kanjing rasul mah pasti aya naon? Aya naon Islam mah aya ajaran-ajaran, aya cahaya-cahaya mana anu sumping ti kanjing rasul kena kana manahna para sahabat. Naon? Nyaeta ajaran antara pisare syariat gitu. Wa ghairihi sareng sanesna. Lakin tatapina Kola Ahmad Suhaimi, saur Ahmad Suhaimi mah kieu, at-tabi'i teh pokona malah kasebat tabi'in. Huwa man laqiya sahabi. Tuh, ieu benten deui mah pendapatna.
Aisyahun Imam Ahmad Suhaimi mah disebut tabiin we pokona manu kantos pernah sareng para sahabat eta tabiin walau kolilan sina sing sanaos sakedap sina wa ilam yasma minu sanajan teu ngupingna naon ti itu sahabat eta mah pendapat sahijingan wa simsor singguring mah pendapat anu langkung saya manu mana nu kahiji margi naon tabiin tiasa ngengingkeun ilmu ti para sahabat anu kantos kenging ilmu ti kanjeng rasul. Sumalam teras kedah uningan anjeun anal hulafa arbah sanyana hulafa anu opat khalifah anu opat ya saha wae Abu Bakar, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib. Annal hulafa arba'ah sanyana khulaifah anu opat pil padli dina kautamian etate ala hasbi tartibihim sesuai ngetang kana urutanana fil hilafati dina kahulifahanana janten pami hoyong uninga kana kedudukan kaunggulanana eta khulaifah anu opat tingali weh susunanana urutanana amana anu pertama berarti eta nu utami non margina margi anu opat teh sami sadayana geus kantos sareng-sareng saha Kanjeng Rasul tak jawab aina pas pupusna Kanjeng Rasul saha nu pangpayuna di Abu Bakar berarti nandakeun bahwa Abu Bakar teh jami anu pang utamina saha sahabat Abu Bakar Siddiq pupus saha nu diangkatna berarti Umar bin Khattab. Sidina Umar bin Khattab jami anu pangutamina tinu sanes sanesna. Pupus sidina Umar bin Khattab. Utsman bin Affan. Berarti Utsman bin Affan anu langkung sae tibaan sanesna. Baru ka sidina A. Tah jadi urutan khalifah hiji dua tilu opat eta teh nandakeun kana urutan kautamian nana kitu lah ya. Mana deh? Alas bitarti bimpi khilafati inda ahli sunnah numutkeun ahli sunnah. Pa'abdoluhum maka pang utamina itu khalifah anu opat teh Abu Bakar. Sasinamina Abu Bakar teh wasmuhu sareng namina Abu Bakar teh Abdullah. Tuh tah geuning aya namina Abu Bakar teh sanamina teh Abdullah. Ah, orang meterangna teh saha Abu Bakar we. Padahal Abu Bakar teh naon Bu? Hartana Abu Bakar. Bapana para parawan abu bapak bakar para parawan saha parawan teh saha parawan parawan disebat di masa dirinya parawan teh saha anu tipayun kantos masih ganawan Siti Hafsah saneh Asma eta nu disebat pan nu disebat parawan teh eta janten ti asmanya eta mata Abu Bakar dan nami aslina mah saha Abdullah sami sareng Ramana Kanjeng Rasul summa Umar teras Sayyidina Umar summa Utsman summa Ali teras Sayyidina radhiyallahu anhum moga Gusti masihan karidoan itu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Wa ya dulu sanuduhkeun lidalika kana eta kautamian urutan para khalifah. Naon dalilna hadis Ibnu Umar, hadisna Ibnu Umar. Mana hadisna teh kieu cenah? Kunna buktos urang sadayana nakulu nyarios ngobrolnya wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedengkeun ka Nabi sallam yasma'u ngupingkeun kana obrolan nya meureun eta teh Ibnu Umar teh nuju ngobrol jeung nu sanesna ka kupingin ku saha ku Kanjeng Rasul duka naon ngobrolkeun nama aisur Kanjeng Rasul teh kieu Khairu hadil ummah ba'da nabiha Abu Bakar suma Umar suma Utsman suma Ali. Falam yanhana sareng teu ngalarang Kanjeng Rasul, Kanjeng Nabi na ka bisa daya. Oh kieu. Janten Ibnu Umar nu ngobrol sareng sanesna. Yuh, cek Ibnu Umar teh. Pokona mah nya pangsaya-sayana umat Kanjeng Rasul masa ba'da nabi na ieu umat
Nya sabada Kanjeng Rasul teh Abu Bakar, teras Umar, teras Utsman, teras Ali. Tah kakupingeun ku Kanjeng Rasul teh eta nu Umar nyaros kitu teh. Mung Kanjeng Rasul teh teu nyaram. Teu sugan kieu. Teu kaing kitu, teu kaing ngabeten bentukeun jami. Jeung Kanjeng Rasul teh repeh. Tah ku repehna Kanjeng Rasul tina obrolan Ibnu Umar teh nandakeun bahwa leres eta cariosan Ibnu Umar teh oh nya urutan-urutan kekhalifahan Kanjeng sahabat Kanjeng Rasul teh kitu, Sayidina Abu Bakar, Sayidina Umar, Sayidina Utsman, Sayidina Ali. Itu eta hadisna teh kitu. Da emang paminingali dina naona dina kasayan-kasayanana para sahabat eta nya wah da emangnya Abu Bakar mah sadaya naona sadaya hartananya dinaonkeun Umar aya nyebatkeun Umar mah sanaon sakumahana satengahna Utsman tah kitu kan nyebat kituna gitu kan dihitung ku naona belana ka mana belana kana Islamna aya nyebatkeun sapertas kitu. Nah deh wayalihim pi Abdoliyati Sittah al-Baqiyah seras nuturkeun him kanu opat khalifah teh ya pi Abdoliyati dina kautamianana saha nu nuturkeun teh asitatul baqiyah genep sasesana saha nu genep teh wahum Toha wa Zubair dua Zubair Abdurrahman wa Sa'ad Sa'id sinarang Amir. Aduh nu teu kenal sadaya nanya. Karena teh aya nu genep. Teu nya asa namanya ngupingnya. Coba Tohah Tohah naon teh panjangna teh. Tulha bin Ubaidillah. Terus Jubair bin Awam. Abdurrahman bin Auf. Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'id bin Sa'id mah seterahnya Sa'id naonnya? Sa'id Amir ta eta genep Amir bin Yasarnya Amir bin Yasar ta eta kautamian para sahabat teh lamun dinaon diruntuykeun deui tinu opat jadi kitu lamun diurut mah kedudukanna teh nya Sayidina Abu Bakar, Sayidina Umar, Sayidina Utsman, Sayidina Ali, Thalhah, Zubair, Abdurrahman, Sa'ad, Sa'id, Amir. Walam yarid nasun bitapautin bitapa wuti badihim ala badin pi Abdoliyati sarang tekanto sumping walam yari sarang tekanto sumping naon nas nas keterangan bitapa wuti badihim ala badin perbedaan masing-masing dan sawarehna itu para sahabat ala badin ka sawarehna pil Abdoliyati dina kautamianana emang teu aya emang da teu aya naon nas anu ngabentenkeun kautamianana eta anu genep teh aya. Anu tadi mah aya naonna? Nu opat mah aya naonna? Aya dalil nanya hadis teh Ibnu Umar. Nganu genepna mah emang teh aya nas anu nandakeun ngabentenkeun kautamian eta anu genep. Jadi palana qulu bihi maka teu nyebatkeun kami bihi kana ieu hadisna nasna. Amma man ijtama'a bil anbiya'i qoblahu sallallahu alaihi wasallam payuqalu maka disebat eta man ijtama'a bil anbiya'i qoblahu lahum hawariyuna. Nah, menaros para ibu teh kieu. Ujang, ke kan ari nu kantos sareng Kanjeng Rasul mah dinamikeunna teh sahabatnya. Nu sareng Kanjeng Rasul mah yang ari anu kantos sarangan sareng para nabi sateuacan Kanjeng Rasul naon namina? Contoh nu kantos sasarangan sareng Nabi Musa, kantos sasarangan sareng Nabi Isa, kantos sasarangan sareng Nabi-nabi nu sanesna sateuacan Kanjeng Rasul. Sahabat sanes namina. Oh, sanes eta mah istilahna teh, istilahna teh nyaeta hawari, hawariyun, para-para penolong eta mah nya hawariyun teh para penolong, para pendamping, para naon istilahna teh, para naon teh kitu teh, anu sok selalu naon, selalu ngiring sareng teh. Para aju kayak ajudan gitulah para nya taeta jadi itu disebat sahabat eta mah jadi paminu sok sarang-sarang Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabat namina teh
tari nusok sarang Kanjeng Rasul sate acan para nabi sate acan Kanjeng Rasul mah eta mah disebutna teh hawari hawariun para pembela para poyunya para penolong anu siap selalu bela gitu aya naon tim sukses nah kitu nya kerusum aya nama naon tim sukses ah tim sukses mah saayeuna naon nya saayeuna naon ari ieu mah teras-terasan wah ka mana meni Nabi Musa berangkat di sarangan. Kamu namanya Nabi Isa sarang teras bela. Ayah nu naon-naon gitu nya anu ngaganggu ka Nabi Musa, Nabi Isa siap ngabela itu namina hawari, hawariun eta mah hawari. Ajmaina sadaya sadayana. Ieu mah taukid li ali wasoh bihi. Naukidan pikeun ali sawasoh bihi. Para ibu dai jamaah atos ieu teh. Teras teras cekap. Cekapnya lah sakitulah sisana semung duanya sahabat nan keluarga sinarang soha sahabat cekap lah sakitu gengnya pun salit-salit we sugan tamatna seberat tahunnya halaman opat kene ta emut kan halaman opat kene nya teh asan kena arkanul iman jaji jajan lah kelah arkanul iman insyaallah. Sakitu wae panginten pangawasan tisim goreng menghapuntena panginten deresanana bilih ngalantur kamana meni nularesna ieu sumpingna ti Allah Subhanahu wa taala lepatna tina kabodohan sim goreng wallahu muwaffiq ila matariq wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatalil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatalil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik.